Wilujeng siang nami abdi Wiyanda ti 10 mimpa 3. Abdi bade mewawancara Raisa minangka narasumber. Anjeun anak kasabaraha ti sabaraha berwargi? Abdi anak katilu ti 4 wargi. Wargi anjeun awewe atawa lalaki? Wargi abdi aya nu awewe aya nu lalaki. Ayeuna abdi hoyong nanya ye, hobi anjeun naonnya? Hobi abdi ngadengekeun lagu sareng maca buku. Raisa resep ngadengekeun lagu naon? Abdi sih resep ngadengekeun lagu pop atawa jazz. Buku na Raisa resep naon? Abdi resep maca buku novel. Raisa lamun cita-cita anjeun teh naon? Abdi teh kahoyongna jadi dokter. Ngan masih mikir-mikir keneh. Wah keren pisan tuh Raisa, abdi doakan mugi-mugi tiasa kabiruyungan ya Raisa. Amin. Hatur nuhun atos ngalowongkeun wancina sekadap Raisa, lamun kitu abdi punten permios undur diri. Mohon.